Boleh, John. Kita hitung. Oke. Tua banget. Mereka tadi model jeung si Wasley, utai, aya utai anyar, makhluk anyar. Makhluk anyar. Tetapa, tetapa utai itu tetapa biasa. Tapi nggak ada kan kawin teh. Ya, lebaran, hayang nama lebaran. Jeung sahur nyaho malu ngadengin si utai kawin jeung jama kulon. Ya camat. Ngadengeunna masih lain, masih ada kawin. Adina camat. Heeh. Boga abang-abang camat. Urang kan temenan jeung adina camatnya. Asa teh geus Kawin lah. Iya geus, oh geus kawin. Geus nikah, tapi cerai deui. Kurang amat. Bisa jadi, bisa jadi. Kok bener tak? Beranda bener. Kira ada tuh teh. Hayang nama lebaran. Lebaran lain. Lebaran aja. Buka kumpul duitnya. Amin, amin, orang mengamin ke. Nge-grab nggak sih nge-grab? Teh. Bismillah, bismillah. Hah? Bismillah. Bismillah. Terus atau aktivitas ada mana tuh? Kuproy. Rambutannya. Rambutan banget. Rambutan. Lah, Enak, enakan nge-grab apa kieu? Sebenarnya. Sebenarnya enakan nge-grab. Masalah penghasilan mah. Jadi santai deh nya. Santai. Masalah ekonomi berarti nya tambah kan. Ente tadi lanjut ke nge-grab. Bener leungit. Hancur. Kemarin sempat di Jati Bening gawe pribadi. Ya sopir pribadi. Dan sebulan-bulan. Ya. Ya, oh. Pas itu kontak ke orang kisah lah itu teh, itu teh ya. Peraturan kira sebenarnya mah kan perjanjian mah minggu ya libur. Sebenarnya Sabtu sampai di Senin sampai Sabtu minggunya libur. Otomatis kan naik Sabtu sore teh baliknya. Lembur dan peraturan lagi itu maksudnya kak Murawa ulin lah intinya mah. Itu orang waktu libur ulin gitu. Ulin bae pokoknya aku tuh namanya aing disuruh asuh. Per minggu teh. Heeh, daek asuhnya ada SD dia, daek lah kali hayu bae minggu teh asuh. Kangenannya. Terus packing-packing we oh what is puting puting lega. Lu tapi murah aya hitungan. Oh, mun aya mah aing meureun betah. Kalau mah ngerek kawin berarti di sana. Non resign teh kabur apa resign kumaha teh? Resmi sih resign Resmi. ngomong. Bari mau barang atuh jeung ganti rumput. Mau plastik itu teh mah tas nya. Iya sih maksudna bisa ah Bagi bolan ka dia bagi bagi bolan cuma naon. Sok bolan plastik tuh batu dong atas itu bagi bolan plastik. Kan aya makna budak kos teh. Anjingan manfaat itu gawe di bos ieu keluar ngomong dapat laptop ah. Kan aya nu kitu. Ah ya. Ya jujur berarti dek mah. Tapi teu nyaho. Bisa jadi om. Tanda tanya kene. Ada. Ditutup-tutupi lah biasa. Tapi bener yakin ya. Demi Allah bener. Berarti jujur tawang lah. Tapi masih tanda tanya kene sih gitu. Lamun misalkan boga pamajikan bawa ka dia meunang teu? Meunang lah geus geus. Geus keluar percuma. Tadina, mun tadina teh kitu bayangan teh. Obrolanna beda terus. Saya mah lamun ngobrol pengalaman sebelumna, model kan mesti mere kamar. Otomatis kan ada pembantunya. Ada pembantu. Ini ini. Biasanya kan gitu, ah ya tadi tadu kaos itu teh. Ah ya. Ayo cek sana, ayo penting teh bisa kontrak. Seandainya sah mudah-mudahan osahnya jeung nu ayeuna ya mudah-mudahan. Mulai pertanyaan mun kamari kumaha bae itu kamari kumaha bae. Maksudnya kumaha bisa maksudnya jeung maksudnya ka pamajikan deui pamesa teh mudah-mudahan mah kan ka pamajikan deui teh mun nanya. Kamari jeung itu kumaha bae. Bisi kayak pertanyaan gitu. Bisi kasinggungan teh. Kasinggungan. Maksudnya kumaha itu? Eta bagian nu nyimbok alus lucu coba cerita na. Nu nyimbok itu mah. Awal. Eta urang kayak nanya kan, kan awalnya geus kawin. Terus aing geus poho sebenarnya mah da ngomong geus kawin nya. Geus lah aing nya. Tapi kontekan mah masih. Itu, putus kontak ya putus. Nah, bisa nyambung deh kumaha. Nah, pas aing di lembur teh nya keur pas di malu di kulon. Tahun baru lah. Ini. Di Dayakolot apa itu lah? Itulah dong. Mantap. Cerita terus. Bos, bos kawin can. Tumben ini mah deg-degan loh ya. Tapi ada deg-degan sing sulur tuh. Can ada ngaledek ini deg-degan kawin aing gitu. Bos cenah ayeuna mah jadi saudara bae gitu. Nah, awalnya gitu kan. Oh, jadi saudara. Maksudnya tetep ada saudara tuh supaya saudara beneran maksudnya. Terikat. Cari lah cari salah gimana kieu nya. Penyesalan tetep penyesalan. Penyesalan mah. Penyesalan teh kau teh teh. Dina aing rada buka di hati aing nya. Buka hati teh kok. Ke rumah nungguan ya. Ke rumah nungguan. Berharap ongkoh. Berharap ongkohnya. Pas kuning. Malah sampai geus menang tanggal bisa enak tuh berarti. Geus Encan menang tanggal soalnya. Oh, encan. Encan teh lebaran. Maksudnya hanya lebaran aing. Oh, enak mah berarti targetnya mah lebaran deweknya insyaallah. Lebaran encan jauh tanggal. Berarti bener-bener ketemu jandamu, bener-bener teh gitu. Tapi yakinnya tanya berarti nya. Pokoknya yakin pilihan teh yakin. Yakin. Mantap, mantap. Jadi karakter masing-masing gitu. Jadi yakin. Wah, teh enak. Kan biasanya budak mengenangkan ibaratnya kata marangda lah kasarnya marangda mah sok loba kahayang loba henteu dan geus ngalaman dina sebelumna. Geus yakin pisan ayeuna nya. Malah kasieun ayeuna mah malah sabalikna kasieun si awe teh. Ayeuna mah Asal mah geus ieu mah geus rasaon geus tah asa. Oh, terbayang-bayang terus. Maksudnya rasa aing bager lah teh. Oh, bisa kan ya. Kadang aya faktor lain deui rasana teh model setia. Semudahan teh aya semudahan. Oh, kan bahaya tah. Semudahan. Jika mun ditambah ku si Sadi mah bakal ngiklik we. Parah geus obrolan. Mau tajam nu obrolan belok mah. Tajam mau belok pisan tah. Cakap tiba-tiba si tajam sih. Enak tah mah tajam mah. Enggak. Eta orang nanya ke tadi maksudnya. Foto profil sade, foto profil. Pertanyaan teh eta pasti nggak ya? Ya, atuh kan pasti tuh budaknya anu tanda tanya. Tanda tanya. Wah, saya dulu laku takut ya. Apa sakit dulu? Aduh, parah. Aduh. Maksudnya salah. Sangku jangan. Nyai biasa ta malah. Nangi mun naik gitu. Kalau bahasanya lanjut enak. Mun naik mah langsung putus kan ngomong nang nemo, bro. Lain. Nang nemo. Biasa. Itu budak mana sih lah? Aslinya udah Cilegon. Oh, budak jauh berarti. Lain kurang ya. Anu Lampung kan tadi lah. Oh. Aslinya udah Cilegon. Heeh. Berarti jeung kamari tuh nih. Kamari mending geus tambah, geus teu ieu ieu. Mending. Mending. Maksudnya kamari. Soalnya loba lah. Kita aya aya ngomong. Si emang aya. Aya ngomong, maksudnya wasle cenah kereta ngantekeun si Wida cenah. Aya ngomong, aya ngomong. Bener henteu sih maksudnya ka dia ongko apa kumaha deui. Sebenarnya emang orang nganter, nganter biasa nganter main. Tapi hubungan apa? Aya hubungan mancan, cuma dari sana orang saling pengenalan doang. Agak PDKT lah, kayaknya nah, gitu, bulan PDKT lah maksudnya. Ayo orang kan tuh bisa memaksakan main aku seneng ke orang lain. Oh, cuma guys nyoba gitu, nggak kali perasaan mana enak.